Baru kumaha kieu. Au au au. Au. Et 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 et. Kemana dia? Mau emer? Lah, biasa Mang, mawaan cai. Sanarieun amat dia. Daek kan biasa naga telok, doang jelema deh keur kieu mah. Lah, biasa Mang. Puguh di imah eueuh cai akibat halodo sabulan. Oh, gitu. Geus lah, geus. Aing rek balik heula nya. Biasa aing aya perlu pan di imah. Oh, geus kita ka ditu. Mending balik heula lah aing. Ya hayang dahar kieu. Kumaha yang metis kieu aing mah. Tapi sanggeuk aing sorangan mah. Kumaha nya? Mang, tos di mana sorangan bae? Kos kiper. Tos neangan nu eueuh aing mah. Boloon Mang. Nu eueuh di teangan, jeung naon? Geus wanian dia kuari mah nyebut ka aing boloon. Ayo heueuh mah Mang, nyata eta mah. Geus repeh dia bisi dikede ku aing yo. Asa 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 aing rek balik heula aing rapat yo. Anjir, laga bae rapat cenah. Haruh, carape. Terus mawaan cai. Harudang kieu heh. Aing ulin kieu aing mah. Si Faisal ka mana nya? Mending siaran ku aing. Ih, enggeus, dahar enggeus. Tinggal waktunya ulin deui. Aduh, geus kieu kumaha aing nya. Si Ilham eueuh. Mang Abe balik. Torek eueuh. Apa neangan Mang Ka Adi bae aing nya. Geus lah diajak metis ku aing. Ku daek bae ku aing eta. Si Adi jeung si Faisal ditipu. Pengaruh budak kaletak ya. Paruk nama aing nek aya rapat geus aya perlu cenah puguh aing nek ngala cai. Aing Nyaran petis heula aing kitu sakedeung nya. Ya rada lieur kieu hulu. Atos mawaan cai. Eh, cel arek ka mana dia? Ilu aing yo. Arek hareup kanu Ka Adi. Atuh, dia arek ka mana, Cel? Eta si eta kumat. Jeung naon dia, Cel? Buah tomat. Jeung ngaliwet lain. Atuh gas kencel aing kaliwet mah. Geus cek aing mah dia mending ilu jeung aing kanu Ka Adi. Ai. Si Ilham kunaon eta nya? Lelempangan teh pararuguh. Mending disamperkeun ku aing, diajak metis. Sugan bae sia eta daekeun. Samperkeun ku aing ah. Kunaon dia lam lelempangan teh pararuguh bae. Henteu Kak, keur baringung. Kuari mah dia ulah nyebut ka aing ka mamang bae, bejakeun ka nu lain. Oh, ari kitu mah siap. Geus daripada dia baringung mah kumaha amun urang nyiar petiseun. Kebeneran sia, dasar aing keur baringung. Hayu Mang. Ayo berangkat. Untung aing kabur. Sugan aing mah tadi penting-penting jeung aya rapat aya naon bae. Horeng mah udah ngalacaeng kumaha aing. Si aing. Ai. Ya itu ka Adin si Ilham. Kebeneran dasar ku aing diteangan bae. Kunaon dari adak? Ih, kebeneran ka Adi datang. Geus kuari mah dia ulah ngomong ka ka aing. Mamang bae nya. Wah, tuh siap. Iya puguh Mamang, kami nek nyamper Mamang ka imah Mamang. Kebeneran kalah aya ti dieu. Arek naon dia nyamperkeun aing? Doang nu penting bae. Puguh urang arek ngajak metis, Mang. Atuh hayo Cel arek adu bitis mah jeung aing ya. Dul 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 dul. Batur metis, mana bitis. Nyambung. Geus dak antepkeun bae ulah di layanan beungsi eta mah. Bogo aing jeung si Ilham arek nyiaran petiseun ieu. Oh, sal bener. Oh geus hayu Mang. Gaskeun nyiar petiseun. Geus hayu. Hayu. Arek ka mana dia dak? Atuh hayu Cel dia arek adu bitis ongko jeung aing kalah leumpang dia. Ayo siapa kemananya? Tadi mengerancai, wah yang susul. Sekalangkang eueuh. Tadi mah diuk bae si eta. Ilikan deui ku lah sampai panggih. Ini ngejaingan si Yuda kayaknya. Aduasan. Wah, dia. Ai ceng, nanaonan dia tetahian meureun. Iya. Aneh aing mah eta kana tangkorak si barudak kamarana cenah nya. Aing geus puah puih ka dieu ka ditu teu panggih aneh aing mah. Kela. Samperkeun deui bae ku aing siaran ka batu tuh sugan bae panggih ge malah aing. Ke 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 ke. Aing mah ngabe sebenarnya ka mana? Puguh aya perlu di imahna. Tapi ngomong nama ka aing, nek rapat cenah eta jelema. Geus hayu aing mending leumpang urang sugan bae panggih di jalan. Oke. Jai itu budak aroces. Ku aing mah disusulan ka dieu ka ditu teu panggih-panggih. Samperkeun ku aing lah, tanya. Ait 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 ait. Pasti marana re, kamarana ya. Ku nyiaran petiseun ieu Mang. Oh, iya, Mang. Petiseun naon dari dak? Petiseun biwir lain. Geus hayu dak mending leumpang aing. Teu jelas Mang Abe mah. Wah, tuh siap. Kek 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 kek. Oi, ai main nyolong-nyolong bae dong kareta. Kela apa dari mah ngajak metis teu ngajak-ngajak aing kumaha tadina kitu. Eh, po Mamang masuk moyokan kami bae. Moyokan kumaha tah? Atuh buktina, urang bae ge disebut kalangkang. Laju ka Adi disebut hapeuk. Kabalang deh. Susah dia. Ai ai aing mendak cek batur kalangkang lain dibalang. Ai dia wadel he. Cek aing ulah nyebut kakak-kakak oge. Mang ge nyebut Mang. Aduh, poho aing. Geus cek aing mah dari daripada nyarap petiseun mah mending kana anter aing yuk. Ka mana ya? Ngising. Ai ai. Geus dak. Udah kurang malam.